Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ari ngaji kudu jampe, ulah bari ngalopre, ngalopre. Komo lamun tibrasare bisi dirawuh ku kelong. Komo lamun tibrasare bisi dirawuh ku kelong. Sareng-sareng Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pertama yang saya hormati pengatur waktu, penata acara, yaitu MC. Belah mana MC na teh? Di mana leungitnya? Hah? Aya MC ka mana? Oh. Anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin. Juga teristimewa segenap panitia penyelenggara acara pengajian rutin Ahad Manis nya. Anu mana dina siang ayeuna ngayakeun hiji acara, ngayakeun hiji pengajian dalam rangka pengajian rutin nya bunya. Urang doakeun mudah-mudahan perjuangan para panitia penyelenggara sadayana ku Allah teh sing digentos ku berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Margi naon Bu, keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul? Pengorbanan naon wae? Rupa-rupanya aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul? Aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia nu teu mikir, kajian we harejo nya bajuna teh tapi tegal. Nah disebut teu mikir neng, da karunya nu gawe mah nya nya ti mimiti riweuh nyiapkeun acar, sok bantuan da capek. Ti mimiti nyiapkeun acar, masang ten, nyieun pang, nyewa soundsis, ti mimiti meuncit hai, meuncit dom, meuncit sap, meuncit anu genut rek dipeuncit di dieu mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan, Bu? Membutuhkan, makanya kita doakan mudah-mudahan perjuangan para panitia semua Allah ganti dengan berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Juga yang saya hormati dan saya banggakan tim audio sound system. Di palih mana audio sound system? Di belakang. Walau mana? Oh iya. Walaupun mereka suka gagal dalam bercinta, tapi tidak gagal dalam memberi suara. Karena pada dasarnya operator sound system itu hanya bisa membandingkan suara ya, bukan membandingkan cinta. Betul? Makanya kita doakan mudah-mudahan tim audio sound system yang ikut serta mensukseskan acara ini, kita doakan mudah-mudahan sehat semuanya, amin. Masuk surga, amin. Jeung sona asup ka surga. Juga yang saya hormati guru-guru urang sadayana, para kasepuhan, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, para pimpinan pondok pesantren, para pimpinan majelis taklim, wabil khusus ketua majelis wakil cabang, Rois Suriah, Oge ka para kiai, para ajengan sadayana, Masya Allah, yang mana luar biasa tawaduknya ya Bu ya. Anu mana parantos ikhlas manah masihan waktos ka sim kuring, ikhlas manah nyanggakeun waktos ka sim kuring, anu mana guru-guru kita semua Bu luar biasa amat menghargai ka abdi. Tapi abdi sapertos teu ngahargaan gitu. Nah Neng, ieu buktina sim kuring di panggung ya guru-guru kita semua pada di bawah, gak apa-apa Pak. Lain salah abdinya, tapi nu salah mah paniti. Kusabab sim kuring teh poe ayeuna teh keur diatur ku pani, cek panitia teh diuk di dieu, nah di dieu wae gitu Pak nya. Matakan hapunten nya walau naon namangana teh. Dalam artian sim kuring teh poe ayeuna teh keur dibayar ku pani, Matakan hampura bah, hampura aki nya, bapak sadayana hampura ieu sim kuring awewe di luhur lalaki di handap. Kenae kali-kalinya awewe di luhur supaya aya variasi gitu nya. Masya Allah, urang doakan Bu guru-guru urang sadayana mudah-mudahan ku Allah sing dipasihan sehat badan, amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna, amin. Ditambih-tambih barokah amalna, amin. Oge anu jantan putra putrina sing jantan putra putri anu solih tur solihah, anu tiasa neraskeun perjuangan mantena, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Anu ku sim kuring dipihormat Ketua MWC Nahdlatul Ulama kersana Bapak Kiai Amin Mustaqim. Oke, Bapak Sudono SH sebagai anggota DPR Kabupaten Brebes. Oke, Ibu Kepala Desa Sindangwangi, juga pengurus muslimat dan fatayat se-Kecamatan Bantar Kawung. Juga tak lupa kepada kepengurus Ansor, Banser, IPNU semuanya ya Bu nya. Mudah-mudahan Allah berkahkan kehidupannya, Allah berkahkan keluarganya. Amin ya Allah ya Robbal. Dan kita doakan mudah-mudahan pemimpin kita semua Allah jadikan pemimpin yang adil, amin. Pemimpin anu amanah, pemimpin yang bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai oleh rakyatnya, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan desa kita, menjadikan kecamatan kita baldatun thayyibatun warabun ghafur, soleh yang mimpinnya, soleh pemimpinnya dan yang dipimpinnya. Amin ya Allah ya Robbal. Oke, teu hilap ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha daramang sadayana? Anu cangkel aya, anu nyeri tuur aya, nu nyeri cangkeng, anu can mandi loba cik teh nya, anu teu boga duit, loba hutang, segala hareudang aya, hareudang. Hareudang komo nu biasa tara make tiung mah da panasnya. Sok ibu balik tina ieu tempat naon anu mimiti dibuka? Tiung heula, taberkat heula. Tiung. Ibu balik tina ieu patempatan hareudang eta tiung dialungkeun lung leuheung kana korsi, ieu mader kana rak piring. Jol salakina rek masak mie eta tiung dijieun cempal. Saking make tiung teh pan hareud. Tapi mudah-mudahan panasnya kita hareudangna urang di alam dunia sing entong ngalaman panasna di neraka. Amin. Ya Allah ya Robbal. Bu, Pak, araya ngaji sareng sim kuring sing rilek, sing santai, sing merenah siap. Kusabab rileks, kusabab santai, heug bae ibu ngaji jeung sim kuring erek bari barang dahar, heug. Bari barang dahar, heug gitu sok. Rek bari barang dahar, sugan bapak-bapana rek bari ngudud, rek bari ngopi, nundutan, heug bae. Ayeuna keur dina pangajian ibu jeung bapak nundutan wajar teu? Da naon? Da tunuh. Tapi lamun misalkeun dina acara pangajian mubaligna anu sare, eta teh kurang kurang sare. Kajeng kurang ajar. Masya Allah Bu, santai siap. Melalui Bu ngalangkungan nikmat ijadna Allah urang sadayana tiasa kumpul ngariung dina ieu tempat. Nikmat ijad itu merupakan apa ya? Nikmat kita telah diciptakan oleh Allah, betul Bu? Urang sadayana hadir dina ieu tempat-tempatan berkat nikmat ijadna Allah Subhanahu wa taala. Bahkan urang sadayana teh teu pernah requestnya Bu ka orang tua kita dan kepada Tuhan kita, sugan urang teh hayang lahir teh tanggal 1 Januari ameh demeriahkeun ku sadunia, betul Bu? Kita tidak pernah request kepada Allah, ya Allah saya pengen dilahirkan pada tanggal 17 Agustus biar dimeriahkan satu Indonesia, betul? Kita tidak pernah meminta, tapi berkat nikmat ijad Allah kita bisa hadir di tempat ini, ditambah dengan nikmat imdad. Apa itu nikmat imdad, Bu? Nikmat imdad itu adalah nikmat pelengkap kehidupan berupa harta, jabatan, kedudukan, kemewahan, dan lain sebagainya. Kalau tapi Bu, dari berbagai nikmat yang telah Allah berikan yang tadi, ada nikmat yang paling besar dan istimewa. Apa? Nikmat iman, Islam, dan ihsan. Kenapa nikmat sehat tidak disebutkan, Neng? Karena Bu, kalau misalkan nikmat, patokan nikmat itu adalah kesehatan, berarti orang yang paling dianggap banyak memiliki nikmat itu adalah Fir'aun. Karena Fir'aun itu tidak pernah sakit seumur hidupnya. Beda jang orang dia, betul? Orang dia geringan wae henteu? Geringan, dikit-dikit pilek, dikit-dikit demam, betul Bu? Kalau misalkan harta dijadikan patokan nikmat, berarti yang dianggap paling banyak mendapatkan nikmat itu adalah Korun, betul Bu? Kalau misalkan jabatan, kedudukan dijadikan patokan nikmat, maka yang paling dianggap banyak mendapatkan nikmat itu adalah Raja Namrud. Tapi yang paling istimewa dari berbagai nikmat tersebut iman, ihsan, Islam, yang mana mereka semua tidak mempunyainya. Betul? Matakan syukuran urang sadayana berkat nikmat ti Allah tiasa hadir dina ieu tempat. Ibu semangat teu? Matana masih kene cenghar masih? Encan aya nu ngagebleg hideung acan? Kuat keneh kuat? Mapai jalan satapak kajukjuk kahiji. Oh, ulah kahiji lembur. Si jadi mawar bodas. Kahiji majelis siap. Ih iya tapi hapunten bapaknya, iya wios ceramahna nyanyian wios. Bisi ulah. Bu, saya dihujat di Facebook. Cenah loba gaya, cenah ceramah zaman ayeuna mah aya nyanyian, cenah aya bodoran. Cek abdi teh lain loba gaya. Dalam misalkan zaman kiwari ngaji teu dibaringi dengan candaan sok balalubar, betul? Henteu bubar, nundutan, henteu nundutan, tibra, henteu tibra, api-api kacai, ngan teu balik deui. Teuing bener kacai, teuing dileg-leg ku jurig eta teh nya. Emang boleh cenah urang keur ngaji seserian? Boleh, anu ulah teh nyeungserikeun anu nga. Emang boleh ayeuna urang seserian babarengan? Boleh, anu ulah teh seserian. Naon teh berarti? Minimal otot ka dieu nyebut galonanya. Da seuri mah teu salah nyebutnya. Seuri teh mangrupakeun obat, naon cenah? Jalma anu seuri awak efek kana awak nanti jadi seger, betul? Kunaon atuh ayeuna loba jalma gering? Kurang seuri. Matakan ngaji sareng sim kuring nu tadi teh rileks, santai, hayang seuri, der, hayang seuri, hayang nyanyi, hayang balik, ulah eta mah nya tahan. Siap, Bu? Karek di mana tadi teh? Mapai nya, mapai. Kahiji naon cenah tadi? Mapai jalan satapak kajugjug kahiji. Dan nyebut lembur awas dah. Henteu karasa capena sabab make kandaraan. Betul? Ibu aya nu ka dieu naik mobil aya, naik motor aya, berjalan kaki aya, dibere duit eta ti ku Bu Kades. Ku panitia atuh. 10.000, 5.000, 2.000 dah. Ih, atuh meuni watirnya. Ibu kapaksa teu ka dieu? Dipaksa henteu? Bagus. Kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa, tapi kudu maksakeun. Ibu maksakeun ka dieu, Bu? Ikhlas teu? Ridho teu? Coba simkuring rek nanya ka orang mana itu? Sindang Wangi. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang Sindang Wangi simkuring bade naros wios. Kira-kira datang kana ieu tempat tanah bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo. Hah? Ning seuri. Tadi nama rek tolab ilmu ngan angger can ari keresek belang mah sok dibawa. Banyak kasus, Pak, tiap saya ceramah pasti ibu-ibu teh marawa keresek belang. Keur naon cek teh Bu eta teh jang naon? Lumayan neng aya jeruk tilu asupkeun. Aya papais genep jejelkeun. Aya kenae nu aya cokot ka imah nya nya. Tapi kade mun balik ka imah bongkar eta babawa. Bisi poho, hanas diwadahan kabeh digantungkeun dina paku. Menang saminggu papais buruk di dinya. Tapi insya Allah simkuring mah husnudonnya ka ibu-ibu orang dia mah masya Allah datang kana ieu tempat teh sejak bade tolab ilmu oge apal kana fadilahna tolabul ilmi. Naon cenah fadilahna tolab ilmu teh? Urang tingali dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha? Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdhala min ayyusalliya alfa rakaatin tadawwuan. Maka sing saha jalma cenah ce anu ngaji anu naon cenah anu naon cenah sakumaha ngajina baban satu bab saja. Hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan Bu, rek diamalkeun eta mah rek henteu, duduk saja hanya menyimak saja bagusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Ibu aya di dinu pernah salat 1000 rakaat aya? Ih mun aya eta hulu tinggalin di handapnya, saking ku berat, saking ku ripuh. Tapi ibu ayeuna cicing hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu tempat alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Timbul pertanyaan ti Ibu Titin, aya Ibu Titin di dieu? Ibu Lilis, Ibu Nur, Bu Imas, Bu Nunung, Bu Neng, Bu Ida, Bu Eti. Ih, aya Bu Eti. Heeh. Naha cenah urang, hah? Oh. Naha cenah urang ayeuna afdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujudna. Tapi naha geuningan urang teh afdolan keneh tolab ilmu. Dijawab ku si Ece, apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, sok sanajan ayeuna ibu salat 1000 rakaat teu apal kana salat nama, salat nage bakal sia-sia. Karena apa, Bu? Maghrib tidak cukup dengan 3 rakaat saja. Subuh tidak cukup dengan 2 rakaat saja. Duhur tidak cukup dengan 4 rakaat saja. Tapi kita harus tahu akan ilmu yang berhubungan dengan sholat kita. Betul? Entah itu arkanus sholahnya, entah itu mubtilatus sholahnya, entah itu surutus sholahnya, atau sunanus sholah dan lain sebagainya. Betul? Ayeuna sok sanajan ece puasa teu apal kana ilmu nama maka kur haus jeung dahaga hungkul, betul Bu? Ayeuna ibu indit hajian, indit umrohan teu apal kana ilmuna maka kur olok-olok duit jeung waktu semata, betul? Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu, tidak akan diterima oleh Allah. Na'udhu. Di dalam kitab Zubad katanya gimana Bu? Faqulu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sing saha jalma Emak, siap nyebut emak? Siap nyebut emak? Keluarkan suarana siap. Belah ditu ayah halo. Ibu mun rek maot-maot eueuh soraan mah nya kagok. Araya bapak-bapak araya. Gusti belah dimangan molohok ke kahareup kos nu bogoh. Araya keluarkan suarana siap nyebut emak siap. Sing saha jalma. 10 orang. Anu belah tengah eueuhan aya. Sok anu teu nyebut emak didoakeun balikna nincak tai sok. Soknya siapnya. Sing saha jalma. Ih, make seni dong. Pakai seninya eueukeun emak. Abong kena lalaki gede tanaga diheujeunkeun emak kos doma eta mah. Banser gagah emak kos doma. Pakai seni sing syahdu, sing tenang siap. Sok. Sing saha jalma. Tah kitu, beda jeung tadi kadang ge. Ibadah teu jeung elmuna. Maka ibadahna meni raing kos dombanya moal ditarima ku Gusti, ku Gusti. Heeh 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 bener turuk tuk tuk tuk. Wis araya masih semangat masih beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditarima ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurillah ibu ena datang ka dia tempat sejak rek tolab ilmu maka yakin dosa urang sadayana teh dihampura ku Gusti. Dina teh kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha? Di mana-mana aya riungan, di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu, Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu tem. Erek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh? Aya nu apa? Eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyebutan dosa-dosa anu aya dina awak ur. Bu Ida karasa keur dicabut dosa. Bu Yuyun atuh. Ibu Kokom sugan karasa. Aya Bu Kokom. Iya puntennya lain Kokom ieu Kokom Jakarta. Tuh karasa urang teh keur didudutan anu teh. Keur dicabutan dosa teh. Tapi teu karasa mun karasa mah geus pingsan nya nya. Kusabab urang mah gede kene dosana tinimbang awakna, betul? Terus kamanakeun eta si dosa nu meunang nyabutan teh? Piceun ka leuweung cenah. Eta bu malaikat nyabutan dosa orang Sindang Wangi di bedolan, digembol, di karungan, dibawa ka ditu ka gunung. Ka mana cenah? Gunung naon berarti di dia? Gunung naon, Bu? Gunung Saudara. Sagara. Biasa tong molotot atunya. Sagara. Dibawa ke Gunung Sagara. Barang kan nepi eta malaikat ka Gunung Sagara, cek Gunung Sagara naon sih eta teh dina karung meuni loba kitu, ieu teh dosa orang Bantar Kawung kabeh. Diwadahan ka dieu lobanya, heueuh. Rek kamanakeun sih? Erek dibikeun ka mana, Bu? Ka laut. Tapi cek laut teh cenah hampura kaula mah moal narim. Kusabab di dia ge geus loba dosa mah. Lanjut kamanakeun atuh cenah gunung lamun misalkeun ieu dosa orang Bantar Kawung ulah kadieukeun mah. Ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut. Ka mana cenah? Laut naon berarti di dieu? Laut naon nya euy? Maknya ka Pangandaran jauh-jauh ka Ciamis nya. Teu aya laut. Ka mana? Cilacap. Ka laut Cilacap. Cilacap? Heeh. Mun di loba-loba teuing atuh da nya. Heeh. Eta bu malaikat ditolak ku Gunung Sagara lumpat ka laut arek naon? Miceun dosa orang mana? Masya Allah. Tapi cenah cek laut teh kumaha cik ningali heula sim kuring teh euy cenah hayang ningali naon eta teh dosa teh ditingali teh loba pisan dosa orang Bantar Kawung. Tapi tina lobana dosa orang Bantar Kawung teh cenah lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki. Tah dangukeun. Euy, eta ada dendam tersendiri nya Bu nya. Heeh, Bu araya Bu. Ibu ngarasa teu loba dosa. Boga dosa teu ka salaki. Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih meuni pede nya nya. Ibu baroga dosa ka salaki. Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih meuni pede nya. Sakali deui belah ditu. Ibu boga dosa ka salaki. Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih. Berarti Pak di dieu mah ibu-ibuna sok menta hampura ka bapak unggal poe. Tara nya, tara nya, satahun sakali. Iraha atau menta hampurana? Lebaran. Berarti yakin nya Pak nya ibu-ibu orang dieu mah maot na rek bulan Sawal. Da lebaran dibeakeun dosana. Leres Bu? Gusti urang mah rumasa jalema loba dos. Komo keur ngaji ge urang teh sok loba hulang hul, mikiran hut, komo nu genut sok beuki hit. Ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap keur ngaji mah. Jeung beuki hitut cenah keur ngaji. Ari cak laut teh kumaha aduh cenah hampura ah moal ditarima, loba teuing dosa orang Bantar Kawung mah. Dosa ibu-ibu itu banyak. Komo dosa bapak ba. Tadangukeun bapak-bapak. Aduh, ini gayanya. Tong tepuk tangan dalin japatinya. Ari cek laut teh hampura kaula moal narima. Lanjut ka manakeun atuh ieu cenah dosa teh. Bawa di wedah ka ditu ka Bantar Kawung. Eta dosa titah dibawa di ka mana, Bu? Mangkaning Bu Titin, Bu Kokom, Bu Imas, Bu Nur, Bu Ai teh kabeh geus dilaanan dosana teh. Ayeuna rek dibikeunan deui ka Bu Yuyun jeung ka Bu Ida. Bu Eti oge komo. Tapi karek ge didinya Gusti Allah dijegat ku Gusti Allah. Saurna teh kumaha rek ka mana maneh malaikat euy. Gusti sim kuring teh ayeuna bade balik deui tadi teh ditolak ku gunung, ditolak ku laut, ayeuna lumpat deui ka Bantar Kawung arek naon? Erek dibikeunan deui dosa nu meunang nyabutan tadi. Tapi cek Gusti Allah kumaha ulah malaikat kusabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana. Alhamdulillah. Ari cek malaikat teh ya Allah lamun misalkeun ieu dosa orang Bantar Kawung ulah dibagikeun deui ka bapak-bapak, ka bapak Asep, ka bapak Dadang, ka bapak Jajang, ka bapak Aceng, kudu kamanakeun? Cekelan we cenah ku anjeun. Naon cenah Bu? Cekelan we. Ari cek malaikat teh Gusti lamun dicecekelan wae mah sim kuring ge cangkeul. Naon cenah Bu? Apal cangkeul di dieu? Pegel. Betul? Ari cek Gusti Allah kumaha? Wahai malaikat, lamun misalkeun ieu dosa orang Bantar Kawung geus dicekelan ku anjeun, nangtung anjeun di ujung-ujung jalan, nangtung anjeun di ujung-ujung gang, nangtung anjeun di lawang panto. Lamun weh aya jelema anu balik ti heula samemeh doa, tah bikeun dosana ka dinya. Bade balik ti heula? Mangkaning nu belah ditu mah geus niatnya rek balik cenah ah. Jam 11 can beres keneh wae mah rek balik. Heug bae. Sim kuring mah da teu maksa. Ibu ayeuna teu ngilu ieu acara ti kaberes teu maksa ngan kitu we meureunna. Kabayang eta bi kokom balik ti heula. Ditanya ku malaikat rek ka mana kom euy? Rek ka dieu cenah rek balik ah tah atuh dosa jeger. Rugi teh ibu? Rugi, betul? Nu tadi urang mah dosa mah teu kudu dibere. Ya mudah-mudahan orang sadayana nu hadir dina ieu patempatan hahareudangan, cacangkeulan, pasesedek jeung batur, pada deket jeung batur komo nu gigireun bau awak mah da lieur. Betul? Mudah-mudahan sing janten kiparat dosa urang. Amin. Ya Allah ya Robbal. Sebelum dilanjut ke pembahasan, tadi panitia minta waktu katanya ya untuk gelar sorban, betul? Sekarang sambil kita bersolawat, kita gelar sorban, mari kita sisihkan sebagian harta kita. Insya Allah Allah ganti dengan berlipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal. Sudah ya? Kita lanjutkan ya Bu ya. Kita semua berkumpul di suatu tempat, yaitu dalam rangka acara rutinan Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama. Betul Bu? Bedana Fatayat jeung Muslimat naon sih? Heeh. Lamun we ngaliwatna teh selengseng seungit parfum Fatayat. Lamun pas ngalewatna selengseng bau remason, bau kayu putih, minyak angin, tah eta teh Muslimat. Heeh, hah? Hah? Ieu henteu, henteu aya namanya, henteu. Heeh. Kusabab nu kusim kuring terang mah cenah pan Fatayat mah dari 25 sampai 45 ya. Kalau misalkan Muslimat itu dari 45 sampai lansia. Lamun misalkan masih kena aya lansia nu masih kena Fatayat berarti eta teh lansia kadaluarsa. Betul Bu? Masya Allah, ini semua saya sedang berhadapan dengan wanita-wanita hebat, betul Bu? Ya, berbicara tentang wanita Bu, wanita, menjadi wanita itu tidaklah mudah, betul? Karena apa? Wanita itu banyak sekali tuntutan perannya, betul? Nah, banyak sekali peran yang mereka perankan, yang kita perankan dalam satu tubuh. Sehingga kita semua tidak bisa membedakan mana capek, mana sakit, betul? Jadi sebenarnya wanita itu bukan berarti tidak pernah sakit. Tapi saking capeknya, saking banyaknya peran yang kita perankan dalam satu tubuh ini, kita tidak bisa membedakan mana sakit, mana capek. Betul, Bu? Peran apa saja sih yang diperankan oleh wanita? Pertama, wanita itu dituntut untuk menjadi hamba yang taat kepada Allah, kepada Khaliknya, kepada Tuhannya. Betul? Karena pada dasarnya bukan hanya wanita, urang sadayana diciptakan ku Gusti Allah teh pikeun ibadah ka Gusti. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Urang sadayana teh diciptakan ku Gusti Allah teh pikeun ibadah. Anu kadua na, kita sebagai wanita itu dituntut untuk menjadi istri yang solihah untuk suami kita. Betul Bu? Karena pada dasarnya secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, kalau misalkan kita tidak ada akhlak kepada suami, maka nilainya nol, betul? Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, dia yang punya malu. Betul? Malu teh akhlak, betul Bu? Apa akhlak seorang istri kepada suami? Banyak sekali Pak. Kalau misalkan kita runtuhkan satu-satu loba teuing, betul? Saya mau membawa satu saja akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan. Sepele tapi sering diabai, kecil tapi sering diabai, leutik tapi sering diabai. Naon, urang teh sok poho, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Bapak sok haritut tara pamajikan apa? Ari ibu sok wani hitut hareupeun salaki? Ari pas anyaran kawin wani hitut hareupeun salaki? Henteu. Naha ayeuna bisa wani? Da si bapaknya banyak. Kade eta teh akhlak, betul Bu? Tapi sebenarnya masih perilaku seorang istri kepada suami teh tergantung salaki, betul? Ayeuna ece hitut hareupeun salaki bisa wani teh kusabab salah si bapak. Nah cenah mah kejeng salah si bapak, yo dangukeun Pak. Bapak anyaran kawin pamajikan hitut hareupeun bapak ditegur apa diantep? Diantep. Ibu hitut hareupeun salaki kudu nama ditegur Pak, supaya teu jadi kebiasaan ti ka ayeuna. Komo ayeuna rumah tangga 10 tahun, 20 tahun ngomong lain ku biwir deui. Kunaon Bu? Hitut. Kuduna pas awalan kawin teh ditegur ku bapak teh, contoh ibu hitut hareupeun salaki celegur. Badag langsung. Kasur ketika bolong Bu. Cek si bapak teh kumaha, apa itu teh bunda? Ayeuna disebut bunda di dieu. Ayah-ayah, papih, mami, ulah gitu neng bae. Eta mah bentuk kanyaah urang ka salaki, betul? Bentuk sayang kita kepada pasangan. Malahan disunahkan kita kepada pasangan itu memanggil dengan panggilan yang indah, memanggil dengan panggilan yang so sweet. Kenae nyebut mamih kanu sukuna jebrak oge. Kenae. Oh, ya Allah. Itu bentuk kasih sayang kita. Contoh, ibu hitut hareupeun salaki jelgur. Cek si bapak kumaha, apa itu teh bunda? Ini teh kentut ayah. Bunda, apakah bunda tidak tahu di dalam kitab Uqud itu teh akhlak? Apa bunda? Wala yasummu anfuhu minki illa thayyibar. Wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki minki ti anjeun awewe illa thayyibar rihi kecuali ambe anu seng ambe anu hade. Bunda, sebenarnya bau kelek bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah. Bau sungut bunda itu jangan tercium oleh ayah. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke ayah, tidak boleh eta teh bunda. Akhlak, betul Bu? Ih, Masya Allah, mun urang disandingkan akhlak kita dengan akhlak istri Rasul asa jauh Bu. Jauh. Istri Rasul Madinah nalika dipanggil ku Kanjeng Rasul teh rengkuh Bu. Rengkuh apa rengkuh? Contoh, ya Humairah, labbaika ya Rasulullah. Lain nyeri beuteung nyebak ieu teh. Rengkuh. Orang dia sok rengkuh tarapa. Si bapak keur nonton TV bari ngagoler katincak beuheungna. Cik atuh awas ulah ngahalangan di dinya. Betul Bu? Ya Allah. Dina nalika ngaliwat hareupeun salaki teh moyongkot. Apa teh sih moyongkot di dieu? Dongkok kitu tah. Ari orang dia sok moyongkot tara. Salaki keur cicing ge dia toker kos ka ucing. Hudang sate bapakna tingali wayah kita salaki batur mah geus usaha. Ngan di dinya mah ngalumuk kos seuseuhaneun. Piraku kudu diduruk mah. Ai nu ngabakar suami di dieu. Luar biasa. Tapi insya Allah husnudon Bu, saya mah ke orang sini Masya Allah ditingali wajah nage wajah solehah hungkul. Wajah nage wajah surga ya ya. Pinter ngabungahkeun dan membahagiakan suami. Menjadi wanita itu luar biasa Bu. Pipahalaeun loba, pidosaeun oge loba. Ayeuna urang ngabungahkeun hate salaki teu pira ngabungahkeun hate salaki ge jadi ibadah ternyata untuk wanita mah. Ibu membahagiakan suami menang pahala. Apa Bu pahalanya? 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasihkeun ka urang. Luar biasa teu? Aya di dieu nu umurna 40 tahun aya full ibadah atau henteu? Henteu. Tapi ibu membahagiakan suami pahalana 40 tahun ibadah sunnah. Luar biasa teu? Jangankan kita ibadah sunnah Bu, ibadah yang wajib aja kita masih males, bolong-bolong, sok di akhir-akhir, sok di waktu subuh, duhur, karepotan asar diper, maghrib, isya, atuh ira salatna nya. Bu nu paling hoream salat naon? Isya jeung naon? Jeung subuh, jeung lohornya, jeung asar, jeung maghrib, kabeh. Urang mah luar biasa Bu, karena ibadah teu pati beuki itu beukah coba itu Pak. Ibadah teu pati beuk, ngaji api-ap, sodakoh pel, ari hayang-hayang kasur, eueuh ti girangna. Ibu hayang ka surga, bapak hoyong ka surga, osok hudang ti peuting salat tahajud tara. Ari nu tara imah nu tara, rek naon atuh hudang ti peuting teh? Rek iih cenah, rek ngompol, ari geus ngompol naon deui? Atuh nangisang heula bebersih heula, palingan bau kecoa orang dia mah. Katingali Bu. Tapi istri yang solihah itu ya Bu ya, teu kudu ge tahajud, teu kudu ge nanaon Bu, cukup membahagiakan suami ge ternyata pahalanya luar biasa. Cukup kita bahagiakan suami. Siap Bu? Insya. Ari nu teu boga suami kumaha neng? Teu diajak eta mah. Ieu mah anu boga salaki, anu teu boga salaki mah teu diajak. Betul Bu? Meni baringung cenah ari abdi mah teu boga salaki, tong bingung, anu teu boga salaki mah teu diajak. Cukup menjaga diri saja itu sudah menjadi ibadah yang luar biasa. Betul Bu? Peran yang kedua kita itu dituntut untuk menjadi istri yang solihah. Dan yang ketiga kita dituntut untuk menjadi ibu yang baik untuk anak-anak kita. Karena apa Bu? Di dalam keterangan sanor kimaha. Mana sih ieu teh rada ieu Ibu? Fa kaifa nadrun bil abnabil khairun idza nasya'u bihibdil jahilat. Bagaimana kita akan mendapatkan anak yang solih dan solihah kalau misalkan diurus dan diasuh oleh wanita yang tidak memiliki ilmu, betul Bu? Bagaimana kita bisa mengharapkan anak kita menjadi penolong kita di akhirat kalau misalkan kita tidak menyiapkan diri kita untuk menjadi istri yang solihah dan ibu yang baik untuk anak-anak kita. Al-ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama untuk anak-anaknya. Makanya kita harus mempersiapkan diri kita untuk menjadikan anak kita itu terdidik. Tapi sebelum kita mendidik, kita juga harus menjadi perempuan yang terdidik. Jadilah terdidik sebelum mendidik. Karena prospek kehidupan sejatinya bukan hanya sekedar hidup, namun juga membutuhkan bekal yang sempurna. Betul? Tidak bisa anak kita seorang wanita ingin dihargai, ingin dihormati kalau misalkan kita tidak mempunyai ilmu. Betul Bu? Teu bisa ayeuna urang hayang dihormati ku batur, hayang disegani ku batur lamun misalkan teu ngabogaan ilmu. Betul Bu? Saur Gusti Allah dina Al-Qur'an bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Ya rafa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan menaikkan derajat seseorang yang mempunyai ilmu, betul? Makanya ilmu itu luar biasa, apalagi untuk perempuan ya Bu ya. Bagaimana kita bisa dihormati kalau misalkan kita tidak memiliki ilmu? Karena pada dasarnya kita tidak akan tahu bagaimana caranya kita menghargai diri kita sendiri kalau misalkan kita tidak mempunyai ilmu. Matakan jadilah wanita yang terdidik sebelum mendidik. Sok sanajan ayeuna urang disebutna wah awewe loba gaya balikna oge ka dapur, ka sumur, jeung ka kasur. Tapi eta ge urang teh kumaha Bu? Ka kasur ge perlu ilmu tidak? Perlu. Ka dapur perlu ilmu tidak? Ayeuna ka sumur oge perlu ilmu. Matakan luar biasa. Adanya organisasi ini mudah-mudahan menambah apa ya? Menambah kesadaran kita bahwasanya peran wanita itu sangatlah luar biasa untuk lingkungan yang lebih agamis. Matakan luar biasa terciptanya organisasi Muslimat NU, Fatayat NU, pokoknya organisasi wanita Indonesia luar biasa. Mudah-mudahan bisa menambah kesemangatan kita, menambah kesadaran kita, menambah solidaritas kita. Kita menjadi wanita yang bisa menghargai diri kita dengan ilmu. Kalau misalkan Bu di sini Bu, pengajian rutin itu biasanya dilakukan berapa bulan sekali Bu? 1 bulan sekali, komodi sebulan sekali mah luar biasa. Mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkan ilmu yang telah kita dapat. Amin ya Allah ya Robbal. Jam menunjukkan jam 11.17. Duhur jam berapa teh? Maknya duhur jam 2 di dia banyak. Jam 12. Betul? Luar biasa peran wanita dalam kehidupan itu luar biasa. Kita harus bisa berperan. Banyak sekali peran yang harus dilakukan dalam tubuh wanita yang lemah ini. Nah, batur nyebutnya wanita itu lemah, padahal wanita itu adalah orang tangguh, kuat. Dibuktikan ku ayeuna poe ayeuna Bu, anu panglobana ngahadiran dina ieu acara teh awewe apa lalaki? Awewe. Anu sok ganeng di pangajian, anu sok ribut ku pakaian, tadi ge di imah garandeng. Ari baju teh kumaha sih alusna mah sih tunik. Ieu mah cenah ieu ieu ngaromongkeun baju. Anu sok panasan ku harta batur, anu sok tuang toong kana harta batur, matakan di neraka lolobana. Naudzu naudzubillah nya Bu nya. Luar biasa. Tapi insya Allah orang-orang sini mah masya Allah wajah nage wajah solihah hungkul, wajah surga hungkul, wajah orang-orang yang bisa membahagiakan suami, orang-orang yang bisa mendidik anak-anaknya dengan luar biasa. menjadi warga negara yang luar biasa. Amin, lain amin amal ya Bu nya. Bu, supaya lebih semangat kita bersolawat, solawat Nahdiyah. Siap? Tapi sebelumnya saya minta maaf dan saya minta izin dulu untuk kepada panitia semuanya ya. Sebelum saya bersolawat, sebelum kita bersyair bersama, saya mohon izin. Saya kemanapun saya berada, kemanapun saya ceramah, pasti saya selalu bawa kalender. Bawa kalender 2026. Ini, rek naon neng, rek jualan? Bukan, saya rek dagang. Kenapa kalender 2026 sudah dibawa? Ya karena saya bersilaturahmi kepada ibu-ibu semuanya Brebes itu hari ini. Dalam artian iraha deui ibu panggih jeung abdi teh, betul? Matakan ieu mawa kalender jang kenang-kenangan. Naon bedana kalender ibu jeung kalender abdi? Ari kalender ibu mah panti toko emasnya. Betul? Teuing saha ning fotona teh teu wauh. Ari ieu mah kieu jeng jreng. Cantik tidak? Da diedit. Di sini ada media sosial saya yang real. Yang apa? Real. Dari mulai Facebook, YouTube, Instagram, dan TikTok. Nah, jadi promosi. Bukan promosi, kusabab banyak sekali oknum yang mengatasnamakan manajemen Awit Fitriani padahal bukan. Nyebutna erek ngondang Awit Fitriani anu jol teh geuneuk, lain abdi berarti atas salah. Betul? Matakan ku simkuring diterterakeun nomor WA. Tapi kade bapak-bapak ieu mah sanes WA pribadi, tapi WA admin. Kamari aya nu ngechat, "Hai cantik." Diblokir we darujit ibu, gitu. Matakan bangga nu bade kasih teteh, tapi saya minta satu atau misalkan 4 panitia untuk membantu disebar gitu karena melihat jamaah yang sangat banyak. Saya husnudon cigana ibu-ibu sadayana teh bakal mareuri kabeh. Matakan teh cukup usap urang dua urang. Anu bade mangga kasih teteh. Sabaraha? Kabatur mah 20.000. Tapi mahal teuing ka dieu mah da balalager ieu ibu-ibu na ge nya. Bapak-bapakna ditingali kararasep. Sawareh. Heeh. Ibu-ibu na ge gareulis. Henteu teu sawareh. Pan aya abdi kabawakeun geulisna. Anu bade mangga 10.000 saja. Sambil kita bersolawat bersama. Sabaraha? 10.000. Tarisma. Teh. Yang lama ada. Ambil we bawa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salatan turaqibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad liya wa i'la'i dinil Islam wa tuhammisu bihal jihad liya wa i'la'i dinil Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salatan turaqibu wa tunashitu. Mufti ترغب وتناسق وتحمس وإله دين الإسلام الجهاد وإله دين الإسلام. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل عليه صلاة ترغب وتناسق وتحمس وإعلاء دين الإسلام وإعلاء دين الإسلام. صل وسلم دائما. صل عليه. صل وسلم دائما على أحمد Sareng-sareng. والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى. صل وسلم. barik. Alaihi sallu alaihi. Ibu masih semangat, Bu? Di sini sampai jam berapa, Bu, saya waktunya? Jam 3, jam 12. Lanjut. Yang lila yang sakedeung. Embung, sim kuring mah moal lila-lila teuing. Sok tara diaramalkeun. Betul, Bu? Urang mah kakenaan ku panyakit barho. Ibu apal barho? Naon barho teh? Bubar po, ai nu leuwih parah cingho. Naon ari cingho teh, Pak? Cicing keneh oge enggeus. Aya nu leuwih parah tumhiho. Naon ari tumhiho teh? Lain lagu India. Singkatan abdi mah tuman hilap jeung matakan ulah lila-lila. Nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anu man. Nyebut berkat bieu meuni tarik euy. Kaciri nu nyebut berkat eta ahli barang dah. Matak ngajina ulah lil, nu penting da daek initna. Nyebut dahar deh. Bu, ibu beli kalender. Ibu baru taunya nami nate saha Awit Fitriani. Tadi can perkenalan, ditinggali di tukang aya foto meni geulis dina foto mah nya. Gelisan aslina apana foto? Waduh, sim kuring mah teu percaya. Bieu ge ngaliwat kadinya anu haharewasan, oh, aslina mah kos bayawaknya. Emangnya ibu cantik, cek abdi teh, ibu juga siga bool ucing, cek aku teh. Wow, Masya Allah. Balik di kado tadi. Jadi nah wanita yang bisa menghargai diri sendiri. Hargai diri dengan apa? Dengan ilmu. Ternyata apa, Bu? Lain ternyata, mudah-mudahan acara ini itu menambah kesadaran kita bahwasanya menjadi wanita itu cantik saja tidak cukup. Bagus badan saja tidak, tapi kita harus menghiasi diri kita dengan akhlak, betul? Lamun misalkan dicantelkan karena rumah tangga, apa, Bu? Ada kenyataan yang menyakitkan untuk perempuan. Apa? Tidak ada satupun laki-laki yang menerima kita apa adanya, itu tidak ada. Betul? Aku menerimamu apa adanya. Waduh. Pret. Aku suka wanita yang natural. Waduh. Waduh tidak, Bu? Omongan itu keluar dari laki-laki yang belum menikah. Betul? Menikah mah penuh dengan cinta manehana teh. Cinta itu buta. Teu paduli cicing da saung butut nu penting cin. Teu paduli dahar jeung uyah hungkul nu penting cin. Keur bobogohan panggilan ge ayah bun, ayah bunda. Aku menerimamu apa adanya. Waduh eta teh. Minimal kalau kita tidak cantik, kita tidak kaya, minimal kita berilmu dan berakhlak. Betul, Bu? Tidak ada laki-laki di dunia ini yang menerima kita apa adanya. Wadul ning neng salaki ece menerima keneh ece apa adanya. Wadul eta teh. Maksakeun. Ngaranna ge penuh dengan cinta, betul, Bu? Cinta itu buta. Cinta mah moalil. Ayana oge anyaranik. Pangalilana ge paling 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Nu ngaranna cinta mah bakal kakenaan ku seep. Teu nyebut setan bieu euy. Ku seep. Paling lila ge 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, betul, Bu? Cinta mah buta. Terus apa dong yang memelihara cinta itu? Ilmu. Betul, Bu? Kenapa Siti Khadijah istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu diingat oleh Rasulullah? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa, keur geulis, beunghar, berakhlak. Luar biasa tidak? Kalau misalkan kita merasa cantik tidak, badan kita tidak bagus dan lain sebagainya, perbaiki akhlak. Ah, aku mah mau membahagiakan suami teh dengan dangdanan, boleh. Ibu suka dangdan depan suami, Bu? Ibu sok dangdan hareupeun salaki tara. Oh, sok lamun rek ka acara muslimat cenah. Ayeuna mah cararantik ibu-ibu teh nya. Bu, di Sukabumi ibu-ibu lamun misalkan keluar imah, Pak, alus make baju teh, di imahna masuk make naon? Osok di dia make daster. Di ditu mah daster ge nu raruksak gunung kararohok. Sarua. Berarti orang Sukabumi ge nyontoh ti dieu. Heeh. Subhanallah. Di imah teh make daster anu kararohok. Sararoeh. Cek abdi bu naha make baju teh nu kararohok teuing neng beuki rangsak teh ngeunaheun tiis. Buuk ririaban kos kasetrum. Hebos bau jeng, leungeun bau-bau, salakina asup ka kamar tika balik deui. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya pamajikan aing atawa juri. Dangukeun orang Bantar Kawung, batur mati peuting seungit teh make hand body. Ieu mah der make autan. Atuh diletak ku salakina, salakina paeh karacunan. Betul Bu? Ibu, ibu laki-laki teh geuningan resep ka awewe nu geulis teh resep. Matakan urang teh kudu dangdan hareupeun salaki. Dalam artian rapi hareupeun salaki teh, siap? Tapi kemarin Bu, saya ngaji di daerah Cirebon, aya nu ngechat ka abdi, nga-WA, "Assalamualaikum Bu, ya. Kemarin saya dangdan depan suami, niatnya membahagiakan suami, tapi kenapa ya suami saya malah takut?" Ibu dangdan kos kumaha, coba ningali potokeun, pas dipotokeun reuwas. Dikirim nu sekali lihat ya. Ibu punten sebelumnya ibu usianya berapa? Saya 72 neng. Wah. Ditingali buukna diriabkeun make bunga. Cete ibu alus teh baheula meureunan buuk diriabkeun make bunga alus teh baheul. Da ayeuna mah geus pinuhku. Baheula meureunan ece alus teh make baju anu merecet teh da keur langsing keneh. Ayeuna mah geus siga nangka di karungan. Apa nangka di karungan? Beberehilan. Kari disabet make bedog blu ge murag ka handap. Ditingali teh awak si ibuna teh hideung. Make baju beureum. Persis kos tangkil. Ibu apal tangkil di dieu? Melinjo. Bajuna tah hejo bajuna teh. Koneng ari ditingali hideung. Maksudnya kumaha rapi hareupeun salaki. Ibu tak percaya karena obrolan abdi, laki-laki itu tidak ada yang menerima kita apa adanya, tidak percaya. Mari kita survei kepada bapak-bapak. Bapak-bapak ayah, ayah, bapak cinta apanya ah ka pamajikan? Teuing cenah. Nyaah apa cinta? Biasa aja. Ibu cinta teh ka salaki? Henteu. Betul, karena sekarang yang berperan bukan cinta tapi nyaah. Bu, yang namanya duit. Betul sih. Karena apa? Zaman sekarang perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha saldo. Salaki loba duit jeung salaki euweuh duit beda teh? Salaki keur loba duit kumaha kacirina? Ih, sayang, kasep. Ditinggali teh Gusti meuni seger kitu. Salaki saha sih eta? Salaki batur ada nu seger mah. Ditetep ya Allah, kamu kok begitu memandangmu tabo tak bosan-bosan. Ari salaki keur euweuh duit kumaha? Gusti ditoker teh kos ka ucing ciga tadi. Berarti bukan cinta lagi, Bu. Bapak cinta apanya ah kasih istri? Neng, bapak mah teu apal, geus mati rasa. Teuing cinta, teuing nyaah, aya apa bedana? Cinta itu di mana-mana ditingali matak ngageter. Baheula urang ningali jalma nu dipika cinta ti kajauhan teh ngageter, betul? Ari ayeuna ngageter keneh teu ningali pamajikan. Osok cenah ngageter mun can dahar 3 poe. Lain ngageter cinta eta mah naon? Lapar. Nu ngaranna cinta mah di mana-mana dicabak teh matak nyetrum. Baheula si bapa momotoran jeung kabogoh napel kana tonggong nyetrum. Ari ena nyetrum keneh teu panyabak pamajikan. Henteu. Berarti lain cinta deui tapi nyaah. Bapak menerima istri bapak apa adanya tidak? Kapaksa. Coba sim kuring bade nanya. Ibu repehnya karena bapak-bapak hanya ada 20 30 lah palingnya. Coba. Coba bapak-bapak resep teu ningali pamajikan anu geulis. Resep dangukeun. Ibu cicing heula nya. Cicing. Resep teu ningali pamajikan anu glowing? Res dangukeun tah. Anu tara dangdan. Resep teu ngambe pamajikan anu seungit? Cik di marodalan henteu. Astagfirullah. Lamun dina game teh mah gudir eta teh disebutna teh. Resep resep henteu. Matakan ari henteu mah ulah loba gaay. Tarimakeun pamajikan siga bangbung masa eutik. Istri saya mah siga simeut neng, tarimakeun. Cantik itu perlu modal. Perlu yang namanya ibu rek treatment ka salon ka klinik perlu yang namanya do. Tapi naon aya tapi. Eueuh tapian sih perlu yang namanya duit nih punya. Matakan dina rumah tangga perlu yang namanya dukungan antara suami dan istri. Percuma ayeuna urang loba duit ge teu didukung ku salaki mah, betul? Banyak di dunia ini suami yang sangat tajir tapi ka pamajikan mah koret. Aya nu kitu? Belah mana diukna? Ya Allah, belah ditu. Bapak wayahna nya da ayeuna mah loba keneh ibu-ibu jeung bapak-bapak. Cinta dan nyaah mah beda, betul Bu? Ibu nyaah ka salaki, nyaah. Osok ngamuliakeun salaki. Masya Allah. Pak, saya mah husnudon, Pak, ningali ibu-ibu orang di mah da sarolihah, cigana teh tara nyarekan salaki. Nu belah dieu teu tarima ieu aya naon ieu? Ibu sok malotot tara ka salaki. Atuh na osok mah nya peureum ka salaki teh teu kaciri atuh. Ibu sok nyentak salaki? Bapak-bapak sok disentak tara? Sok dibentak tara? Paingan atuh baregang. Leres kitu. Wanita cinta jeung nyaah. Ibu cintanya ka salaki? Eueuh cenah neng. Cinta itu buta. Ibu kemarin apa? Ibu ayeuna nyebutkeun salaki teu boga duit, salaki teu boga duit. Nah, atuh baheula hayang ka si bapak. Cinta buta neng. Hanjakal ece teh ngomong ka si bapak baheula. Hanjakal kumaha ibu teh teleponan neng jeung si bapak teh baheula. Cek ibu teh kumaha? Ayah, gak papalah bunda mah balangsak juga. Yang penting cin. Ditanya ku si ayah, benar itu teh bunda? Benar ayah. Seberat apapun beban derita, hidup bersamamu ku kan terima. Nah, cek ibu-ibu pret, hanjakal aing baheula ngomong kitu. Geningan karasa 10 tahun, 20 tahun kawin teh kieu. Balangsak teh ripuh. Euceuh hayang daang, hayang daang, hayang dahar. Menta sangu ka si bapa dibere teu. Aya naon atuh di imah bapana? Aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa. Keur lapar, jalma lapar diajak nyanyi pingsan. Pas hudang kokoloyongan, ya Allah geus ripuh ieu. Ningali ka dieu geus ladieur karena korban cin. Cek si ece, lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi langkah terbaik hanyalah perpisahan. Wih. Harus gitu. Matakan menikah harus dengan ilmu. Jadilah wanita yang berilmu, Pak, insya Allah bojo bapak punya ilmu dibere sababaraha oge ku bapak bakal ditarima. Sebaik-baiknya istri adalah yang bersyukur atas pemberian suami. Dibere 2 juta sapoeun ditarima. 200.000 neng sajam siap ayah. Eta istri yang solihah, betul Bu? Jadi ternyata kita itu bukan cinta lagi, tapi nya neng ibu mah teu bisa ngabedakeun nya apa cinta ka salaki teh nya. Ibu sok ningali wajah salaki teh. Ibu nu tadi wanita itu Pak, hebatnya wanita, hal yang paling sepele pun akan menjadi nilai ibadah. Al ilmu qoblal qauli wal amal, asal orang apal kena halal Jeung balelol di kieu ari can tuang siang teh. Ari can dahar beurang teh sok kieu, sok jadi balelol. Karek di mana bieu teh? Sepele saja kita akan menjadi nilai ibadah asal orang apal heula kana elmuna, betul Pak? Ayeuna ece melihat suami saja sudah menjadi ibadah, Bu. Untuk perempuan yang melihat suaminya dengan rasa kasih sayang, ibu sayang kepada suami, ibu sayang kepada suami, deudeuh ningali salaki itu ya Allah, itu salaki saha? Ari pek salaki batur. Ibu melihat suami itu bagaikan melihat Ka'bah. Dina pada dihampura dosa ku Gusti, komo ditambahan ku perkara anu deudeuh gitu. Ece teh nyaah ka salaki teh, sayang ka salaki teh, karunya ka salaki teh, maka salila tetepan ece, salila paningan naon atuh nya ngomong teh asa pabeurit kieu, salila ningali ece ka salaki eta teh ku Allah teh digugurkeun dosa. Ibu ningali salaki dengan penuh kasih sayang, tapi ulah penuh kebencian. Aduh, jeung ieu nya pilek Bu, hapunten nya simkuring teh sedang sakit ieu teh. Baik teu nanya oge nya. Melihat dengan penuh kasih sayang. Maka salila tetepan ece, selama ibu melihat suami ibu dengan penuh kasih sayang, selama itu pula Allah menggugurkan dosa ibu. Ibu ningali salaki dengan penuh cinta, dengan penuh sayang sajam, berarti dosanya juga murudul sa. Lamun misalkan ibu ningali salaki teh samenit, berarti dosa oge gugur sa samenit. Luar biasa kan? Matak tingali. Ningali wajah salaki teh sarua jeung ningali ka Ka'bah. Dihampura dosa, tetep wajah salaki teh. Ya Allah, bapana baheula mah bap, ibu sok nyebut naon ka salaki? Aa. Meuni gaya aa nya. Hah? Ayah. Bapakna biasa mah Sunda mah nya. Ibu sok bapana. Bapana baheula mah bapana teh asa kasep kos Arjuna ari ayeuna. Aduh. Geus dekok ayeuna mah. Da eueuh nu rata nya wajahna. Bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna. Gusti. Peot geus make iteuk nya, geus mawa tongkat. Bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna. Tah dangukeun. Bapak-bapak teh bau. Bau naon, Bu? Bau bako, bau udud, bau neraka, sah sagala rupa aya. Harus sadar Pak, bapak-bapak itu Pak, loba gaya. Tadi mah resep cenah nya ngambek pamajikan nu seungit cenah nya Bu nya. Ari bapak-bapak bau. Matakan Pak, rek sare teh make parfum. Ieu mah der make geliga. Atuh peurih kana panon teh nyereng, nya Bu? Yeuh, dangukeun Pak. Salaki batur sebelum tidur itu luar biasa, mandi heula. Mandi batur mah. Bapak sok mandi teh? Rek jumaahan we cenah saminggu sakali mandi teh. Salaki batur mah Bu mandi heula. Make kimono, mandi. Buuk teh disemprot. Ameh teu bau naon? Jigong. Ibu dangukeun. Hulu ai naonnya? Hulu suami, kepala suami kalau harum kita betah enggak, Bu? Bapak harus menjaga buuk bapak. Kenapa? Karena ladang ibadah wanita itu di buuk juga ada loh. Imah ya Allah, rek sare di amuan teh bau hayam. Pan lamun seungit mah Pak, bapak lamun huluna seungit ya. Lamun kepala bapak harum dicabak ku pamajikan teh adem nya Bu nya. Ibu sok ngusapan si bapak tara. Ih, ari nu tara kunaon pasea? Ya Allah, Bu, dicabak salaki teh, Gusti harum. Satu lembar buuk yang ibu cabak, naon atunya meni dicampur gitu. Satu lembar rambut yang ibu pegang dari kepala suami itu matak ngagugurkeun kana 10 dosa. Hah? Tah. Pertanyaan yang saya takutkan. Komo salakina mun gondrong, kumaha lamun gunul eueuh buukan. Saya tidak akan kalah oleh bapak. Kieu. Bu araya ari salaki ibu boga sirah sabariji. Dua, Pak. Lamun sirah nu luhur botak pindah ka mana? Simpel nyawanya. Heeh. Satu lembar buuk matak ngagugurkeun kana 10 dosa urang komo mun gondrong. Ah, ari nu botak kumaha pindah we ka handap. Karena cenah anu bararotak oge sok gondrong. Naonna duitna. Cabak wajah salaki teh usapan nya Bu nya. Matakan kudu seungit, salaki batur mah memeh sare teh seungit. Disemprot make parfum. Ari di dieu make naon Bapak? Batur mah sareungit, ieu mah karah mencetan suku we, make GPU dari puh geus ti kebon. Keadaan seorang suami sudah seperti itu, apakah sama ibu dipertahankan? Dipertahankan. Kenapa? Nyaah. Lamun teu nyaah mah bapak teh geus dipalidkeun ka sungai. Make karung dibeungkeut ku karet ban. Dilelepkeun di batuan luhurna, ameh teu ngambang ka luhur. Tapi ibu, urang ulah kepedean teuing. Dikitukeun nya bapak, bapak teh cenah meuni kitu ka bapak-bapak teh meuni ripuh. Da urang oge sarua, Bu. Ditingalikeun ka salaki mah da ripuh urang teh kayaan. Ibu peuting-peuting ngagoler ditingali ku si bapak. Indungna baheula nama indungna mah asa geulis euy. Ari ayeuna ya Allah. Kariput cenah. Karenyod naon deui? Indungna baheula mah indungna teh asa kararenceng ari ayeuna. Ditangkarakeun ge kos ceplok endog ayeuna. Heeh, indungna baheula mah indungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh ku stretch mark. Apal teu? Anu ngagarurat ning beres ngalahirkeun. Si bapak mah teu apal nya banyak. Teu apal, matakan peuting-peuting sok nanya, indungna eta teh naon legging teh alus borelang. Padahal lain legging borelang eta teh naon? Singkayo disebutnya tadi di ditu mah. Di Jawa Barat mah singkayo, stretch mark. Ternyata cinta itu tidak akan apa, Bu? Tidak akan abadi. Cinta mah moal lila. Ternyata kita hidup itu dengan akhlaknya, bukan dengan rupanya. Betul? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan. Sugante dia yang punya istri, jangan. Jadilah wanita mahal, betul Bu? Ternyata kita juga sama, Bu. Kita juga karena apa? Karena tidak ada yang menerima kita apa adanya, minimal kita harus mempunyai 3 kriteria. Lamun teu geulis atuh beunghar urang teh. Atuh henteu beunghar urang teh naon? Turunan urang oge alus, berakhlak, berilmu. Matakan alhamdulillah wa syukurillah, luar biasa adanya organisasi ini teh, mudah-mudahan menambah kesemangatan kita, menambah kesadaran kita bahwasanya kita sebagai wanita itu ternyata tangguh. Wanita itu tidak cukup hanya cantik saja, tapi juga harus cantik hati, cantik akhlak. Betul? Masya Allah luar biasa nya Bu nya. Mudah-mudahan kita semua menjadi istri yang solihah yang dirindukan oleh surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ini udah jam dua belas lebih tiga, Bu. Cukup, Bu, cukup. Encan, lamun encan ondang deui wae nya. Heeh. Geus tadi teh jam setengah berapa tadi? 9:30 ya? Naik teh jam 10:30, ayeuna jam 12. Aya sajamnya, sajam setengah. Melihat ibu-ibu, saya lihat Masya Allah, geus aya nu 5 watt. Geus aya nu narangtung di ditu marek baralik, samaruk geus beres baralik deui. Tapi alhamdulillah luar biasa nya Bu nya. Semangat ibu-ibu semuanya luar biasa, rek baralik teu balik deui, teu balik deui, teu jadi. Luar biasa anu kikiplik hareudang aya nu cangkel segala rupa, luar biasa. Mudah-mudahan jadi ibadah. insya Allah jadi pelebur dosa kita. Amin ya Allah ya Robbal. Bu, mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya bunya. Khususna kangge abdi, umumna kangge ibu-ibu sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa tepang deui bisa bertemu di lain waktu dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Robbal. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.